Japakan itu geus incuan. Kuat. Paling leutik teh leuwih sakieu pondokna oge. Didin mah seuri. Mata ah diasur ah diasur asur ge hayu hayu cek urang ada. Jelema ti indung teh ka anak teh. Ari geus teu kuat baru teu ngabisani. Panu kitu mah ning lamun nyaring segede botol soda, nyaring segede botol soda lamun maot segede kieu dek kumaha ku urang diasuk asukkeun ka jero da teu kuat. Oh, manono teh turun. Entek aing teh rek disingsatkeun we di leuweung. Otak pantas na lawang oge meureun nganyang kieu na lawang. Diwaya-waya ge. Heuh sok we nu kitu mah lapitek teh taning lompong panyaringan cek. Lain teh daya upaya eta teh. Ah, kumaha we sayur lompong geuning. Sayur lompong mah kesohkeun ning mila, kesohkeun kitu mila. Atuh yo. Lah di abah ka motor. Lain teh daya upaya eta teu daya teu upaya teh geus henteu mah. Gilakna teh. Gulak gilakna teh bari ponok. Di kieu-kieu. Aya kituna. Di cenah nyaring-nyaring Tiur teh. Heuh di kitu ge ning. Tiur hayu. Di enak-enak ge paling cengkat heuh ngeungeus. Lain kamari buah nanyakeun ke urang eta resep nu teu pati hudang teh keur eta. Wah, nu urang mah segede botol soda ngan lamun geus waregeun emam di tawisan deui teh geuning leutik alabatan naon leuleus eueuh batan taning. Ngaran geus wareg mah ah wareg we. Dari abah kamari kan teh jorang. Ti indungna. Mana? Oh, Mang Nih gitu. Mang Nih teh jadi gering. Apa Mang Nih teh gering, kecing batu, diselang sih mah teh diasupan, digurang gaper, di umum teh di ku dokter teh di dilaan penyakitna. Tah jeung di trauma meureun da ayeuna teh jadi heuh kieu we na lawang. Ah, jadi heuh jadi leungit meureun. Leungit. Atuh dokter teh kitu bisa ngubaran teu. Heeh. Da manehna teh ngabutuhkeun logis. Ah, cenah ieu wati Tenggorokan nu leuleus ieu. Najan anu heuras oge ai urang embung mah eueuh. Teu dibere jalan nya, dikunci pintu teh, geus dikedor geus. Rek dibobor ge da. Lain teh. Ari apa benang maksak, benang maksak. Aduh sia, keur mung mah mung. Teu beunang dibobor. Ca ca dengekeun, dengekeun ca. Dibobol nya teh teh awe mah. Awe mah eueuh basa, misalkan keur mung teh man eta keur embung teh pongpet gitu. Eueuh. Ari lalaki embung mah embung. Teh ah eueuh reurihan. Eueuh lah awe nya da aya kebanyakan. Cari yang gugah.